Allah Subhanahu karena kecintaan gitu. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an alim tebih sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena cinta karena mika seneng almar'u ma'aman ahaba tergantung anu positif nu negatif nu negatif meureun nya nu negatifan teu saalit gara-gara seneng eta cul usaha cul anak pamajikan cul pagawe nyaho-nyaho terus dipecat lamun damelnya ku hobi nyaho-nyaho rugi nyaho-nyaho bangkrut usahana nyaho-nyaho riweuh di bumina ninggalkeun kewajiban melaan hobi eta mah panyakit nu kitu mah sanes hobi jadi nu lurus janten acakan tibalik nu saya oge nu acak-acakan janten lur nah eta mah positif seurnya teu tiasa di wilayah hiji-hiji cuman paham panginten dina bidangna masing-masing anu melanggar agama anu sae monggo agama nya ahwe waktu di alam dunia dipasihan sehat dipasihan babari milik sareng rezeki dipasihan nikmat-nikmat ti Allah tapi diarahkeunna dina jalan nu teu pikaridho ku Allah nya ahwe pami teu tiasa wih deui teh melang nya mudah-mudahan urang mah dina jalan pikaridho Allah ya Allah ridho amin ya Allah ya rabbal alamin tah amal ibadah itu gumantung kana niat innamal a'mal pada melan anu disyariatkeun ku agama baik pada melan badan atau pada melan harta atau ucapan atau napi pada melan naon anu diwajibkeun ku agama nu disunatkeun ku agama nu terkaitna kana anggota badan terkaitna kana harta terkaitna kana ucapan anu timbul ti jalma anu iman sejak ibadahna ka Allah Subhanahu wa taala eta ditampi ku Allahna atanapi dipasihan balasan ku Allahna gumantung kana niatna meniatna karena Allah mangka dugi ka Allah salatna dugi ka Allah naon jaminan ti Allah janji Allah keur jalma anu sok salat hiji ruhna naik ka langit uihna janten cahaya matak asrus sholihin sok aya asar jalma saleh dina tepan wajib sunat komo anu wajib margi nuju tepan dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh ruh urang teh naik ka aras di aras uih janten cahaya lamun netepana dina jero waktu wajibna eta netep lamun di luar waktu mangka kodok hanyat kaluhur ngan uihna hideu itu bentuk cahaya ruh urang teh nyana berkah netepan nyana pahala netepan nu sifatna 30% di alam dunia zikir naon zikir jaminana hisnun min hisni benteng tina bentengna Allah Subhanahu jalma anu zikir amanun min azabi jalma anu sok seueur zikir ka Allah aman tina azab ti Allah Subhanahu amun dikirna ditujukeun karena Allah menjalankan perintah Allah wadhkurullaha dzikran katsira sok seueur emut ka kami dengan saseueur-seueur daya batasan 30.000 bari 4.000 ngan sejawe ibadah ngajalankeun perintah Allah teh mah wengi urangnya satos ngadang hadis kieu teh langsung rek nyobaan cenah taqarrub ka Allah bari nyaketkeun diri ka Allah. Mugi Gusti paparinan abdi kakuatan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata abdi moal kuat kudu teu lamun teu ditulungan ku Gusti. Mugi Gusti pasihan pitulung abdi tiasa kuat 3.000 kalian izin Gusti barukan teh nya teu sare-sare cenah zikir dirinya teh 33.000 la ilaha illallah bari ikhlas saja ngagungkeun ka Allah jeung nauhidkeun ka Allah. La ilaha illallah la ilaha illallah mangkadu amanun min azabi malah Syekh Nawawi Al-Bantani ngucapkeun dzikir la ilaha illallah harkatna di salib 2 harkat dina kalimah la ilaha illallah dikenai sesuai sareng tajwidna mangka beberapa puluh ribu dosa agung dihapus ku Allah Subhanahu wa taala.
Kagungan dikir surga ditaros ku Allah Subhanahu wa taala. Ya jannah anjeun kangge saha liman qala la ilaha illallah. Anjeun rindu ka saha? Rindu kana sok ucapkeun kalimah la ilaha illallah. Abdul makutu anna wa nabiyuna min ba'di pangutama-utama nu diaoskeun ku sim abdi dawuh Rasulullah sareng ku para nabi nu saat teu acan min qabli nu teu acan abdi para nabi terdahulu yaitu la ilaha illallah. Eta teh dipasihkeun ku Allah teh keur jalma anu mana anu zikirna karena Allah. Ngaos shalawat kumaha nu dijanjikeun ku Allah kangge jalmi nu ngaos shalawat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiji man asrat alaihi hajah falyuksir alaya bisa sing sahaja magaduh pangabutuh dawuh Rasulullah mangka nyeueurkeun ka kami ngaos. Nah, mun ngaos shalawatna hiji lillahi ta'ala ditujukeunna seja ibadah ka kadua seja ngagungkeun sareng cinta ka Rasulullah mangka ugi tah naon anu dijanjikeun ku Allah sareng ku Rasulullah tina fadilah keutamaan atau nabi pahala tentang zikir tentang sholawat makanya di dunia hasil di akhirat kenge eta teh naon bihusni niat kusabab niat tina abadah teh ditujukeun semata-mata ngabdikeun diri ka Allah Subhanahu tolab ilmu dakwah ngajak jalmi kana jalan leres mukhlisina lahud ikhlas semata-mata ngagungkeun agama Allah menyariatkan agama walau karihal kafirun sok sanaos seueur anu teu raresepeun nana tapi teu bosan-bosan ngajak kana jalan sae ngajak iman ka Allah ngajak ibadah ka Allah ngajak kembali kana jalan nu dipikaridho ka Allah ngajak kembali untuk fadkhuli beribadah lebet kana ibadah ka Allah wadkhuli jannati mudah-mudahan ku Allah dirahmatan sehingga dilebetkeun dina surgana Allah Subhanahu wa taala. Sawadina lamun niatna salianti ka Allah mangka hasil tergantung anu diniatkeun. Nah, mangga urang nyuhunkeun dunia kangge bakal ibadah. Mangga urang ge gaduh mobil anu sae, Gusti abdi mah hoyong Pajero mangga. Pamong atuh Pajero mah abdi mah keun bae ngabesan jeung nu boga Pajero jeung nu boga dealerna sudah. Antara pi ngabesan jeung anu boga pabrik pan beres we jeung nu boga pabrikna mah. Umpamana cenah ieu mah. Mangga tujuanana abdi hoyong tiasa tolabul ilm. Lamun geuning usum hujan kieu mah aduh teu kabawa anak pamajikan teh cenah bade tolab ilmu. Tujuanana abdi hoyong tiasa silaturahim kanu jarak anu tapi sejak ibadah we ka Allah bade talabul ilmi bade naon cuk paribosna teh mah ziaratul ulama ziarah ka para alim ulama anu amal kana ilmuna ngebut ngapajero mah ngeuleun cenah umpamana teh mah teh sayeur kangge bakal ibadah maka insyaallah ku Allah dihasilkeun misalnya kangge bakal ibadah mangka resikona kembali kana diri masih hoyong gaduh jabatan kangge bakal ibadah di dieu mah hese rek salat oge kudu jadi heula dewan cenah umpamana teh mah nya karak mana atuh sawios innamal a'mal binniyat wa innamal likulli imri'in ala ma nawa fa in kanat hijratu gumantung kana niat kamu panjaman aya nama geningnya murang kalih teh sok kadang-kadang bade ibadah teh kudu dibobodoheun kudu diburuhan heula daek Pak cenah ngaji Quran asal pangmelikeun HP gitu ya umpamana teh ieu budak teh meh getol ibadahna meh getol telab mukna Gusti paparinan abdi milik sareng rezeki nu gampil anu halal teu berkah mangga teh sabios tekuna naon malah Syekh Abi Hasan As-Sadili makan anu enak ulah anjeunna ulama ahli tasawuf makan anu enak kasur anu raos angyan anu mew tapi tujukeun seja ibadah ka Allah Subhanahu
meh dahar nu enak meh kuat syukuranana ka Allah Subhanahu aya paribasa eta teh janten bahasan cenah ari teu gaduh acis mah pan atahiyat ge ya beda sareng nikmat jeung bararu at-tahiyyatul mubarakatus maceng gitu tanya ekspresi rasa syukur ke Allah Subhanahu wa ta'ala pan leuleus bade ngaos Qur'an ge ai serba sarempit jeung sarusah mah warang kadang-kadang geuningnya lemah iman makana netepan oge wararaga pararingung kieu jadinya nauzubillahi min dari kadang-kadang netepan oge sok Gusti ieu teh ngan sujud tapi masalah abdi teu beres-beres wae gitu nya karasula gitu suhunkeun ka Allah Subhanahu wa ta'ala gitu jadi kumantung kana niatna wa innama likulli mri'in fa in kanat hijratuhu ilallah upanten niat amal ibadahna teh ditujukeun ka Allah sareng ka Rasulna sapertos tadi teh fa hijratuhu mangka naon balasan tina amal ibadahna atanapi amal ibadahna dugi ka Allah sareng ka Rasul mudah-mudahannya aosan urang nembe dikir urang sholawat urang sing dugi ka Allah Subhanahu ditampi sareng kenging anugrah-anugrah nu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man kanat hijratu ila dunya upami tujuan tina amal ibadahna teh perkara duniawi males we dunia abdi mah sabodo amat masalah urusan akhirat kumangke kumangke da can katempo ya narakana can ka alam mahsarna can ka iman lemah umpama nu katempo masalah nu aya we di sakuriling kuringna gigireun seueur anu ngahina nya digigireun belah kenca seueur anu pika nyeri dina sirah kan kakesel jeung kabing dina hate kakeheul ngagenuk umpama teh mah ku masalah teu pira urang teh direndahkeun oleh manusia jampena kumaha supaya urang lepas tina penilaian manusia aya hiji riwayat eta riwayat teh dicarioskeun ku Sayyid Luqman Al-Hakim. Sayyid Luqman Al-Hakim nganasihatan kanu janten murang kawin ya bunaya sampai bahasa anak king anu kasep anak bapa anu kasep tong patiteing milarian karidoan manusia sabab ridonas goyatun latudriku karidoan manusia mah malayatun salah dicarioskeun awon dicarioskeun sae nya kitu keneh jadi ujang teh hirup dina tungtung letah manusia lamun hoyong ngaridoan milarian karidoan manusia asal ujang dina jalan nu dipikarido ku Allah jalan anu bener mengguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanajan dikitu dikieu ku manusia pantemanya urang diajar zikir diajar sholawat diajar bener pan nutara biasa mah geuning langsung dongkap teh teh halo nya sok aya kitu nya sok aya bahasa sinarieun aduh rada urang teh keur marerempotan dan neme umpama teh mah der teh aya nu nyindir sampir kirang-kirang na teguh maka imanan urang mah takdon naon cenah ka masih kitu seueur anu naon maya menakan anu kucem teh acan anu menakan hare-hare wae teh acan anu menakeun ngagosip tukang seueur ridon nas goyatun latud lamun urang milarian karidoan manusia itu malah aya tungtungna terkecuali beureung karidoan nu janten ibu eta mah nyambung ka Allah Subhanahu eta mah penting kedah milarian karidoan nu janten ibu rama sabab eta mah ngahasilkeun karidoan ti Allah Subhanahu urang rek salat duha digeugeuikeun bodo amat umpama teh sawios teh maneh boga surga henteu ngaburuhan henteu umpama teh mah kitu nya kangge menepis kumaha dawuh Sayyid Luqman kana janten murang kalina jang cenah kapungkur aya jalmi sepuh duaan gaduh murang kali pameget hiji gaduh onta begang anjeunna bade ameng ka hiji wargina silaturahim ngan ngaliwatan kalima lembur
teu aya deui bade kendaraanna kur eta-etana begal. Dinamut meureun teu aya. Urang silaturahim kumaha cenah Pak? Nya hiji waktos eta jalmi teh angkat si sepuh jeung urang kalihna. Pertama meureun karinyaeun sepuhna teh nya nu ditumpahkeun dina onta teh budakna ada duaan makarunya ontana begang cenah perjalanan jauh. Bus teh ka hiji lemur, satos beres lemur anjeunna katingalieun ku papada yang itu jelema cenah teu mikir ngagawekeun kolot. Jelema teh teu mikir cenah budak teh ngeunah mana encelang-encelangan dina onta. Ari kolotna nungtun eta ngagawekeun kolot. Ieu orang tua tersebut nyaeta baperan zaman ayeuna baper teh naon teh? Baper teh kumaha terbawa perasaan. Alim dicibir ku manusia teu keunah. Duh, ka urang cenah ieu mah cenah. Geus jangjang turun cenah. Kieu ning cenah disorot ku jalmi. Terus kumaha tuh? Hayeuna bagian bapa nu naik cenah ujang nu turun. Lewat lemur eta blus deui ka hiji lemur. Di eta lemur teh katinggal deui ku jalmi saueuran. Bener cenah katega boga kolot teh anak digawekeun kitu. Kusabab anjeunna hoyong karidoan manusia, alim ditilai A, alim ditilai B, hoyong nuturkeun kumaha penilaian jalmi. Geus jang cenah, urang tumpakan we onta teh kuduaan, akhirna ditumpahkan kuduaan nya. Blus teh ka hiji bener jelema teh cenah sableng onta pegang ditumpahkan kuduaan. Sen diomongkeun deui cenah nya. Geus jang turun we cenah. Urang tungtun kudu blus teh ka lemur nu dibujengna ka wargina ari amang keur naon mawa onta teh ditu teh nya serba saha. Jadi hidup dina lidah jalmi mah serba saha. Milarion penilaian jalmi cek jalmi maneh cenah butut kitu mah. Urang terang ieu teh alus cek agam, terang saya cek Allah, terang saya cek Rasul. Mata kadatangkeun kabagiaan dunia, kabagiaan akhirat dibubutut ku jalmi ge. Ari anjeun teh belekan kumaha kitu nya. Tang dipalit. Oh, cenah gogorowokan gitu ibadah mah da pangeran sok kitu nya sok aya nu kitu. Geus tong dipalirekeun bae nya tong dipalire. Yang penting urang dipikarido ku Allah Subhanahu sudah. Janten istilahna eta teh ulah ngagoyangkeun kana amal ibadah urang karena penilaian sabab amal ibadah urang mah bade menuju Allah. Hoyong dipikarido ku Allah. Sabab ridona Allah mah tiasa ngadatangkeun kabagiaan ridona jalmi lah paling. Antarek mere surga moal ngageukeun saya gitu ya. Anjeun bade ngajamin nyurgakeun, bade ngajamin ngabahagiakeun dunia akhirat boro-boro pan kitu nya jalmi boro-boro. Tos tong pati dipalire teuing asal eta sae munggu Allah, sae munggu Rasulullah sallallahu alaihi tempuh atos tempuh lamun awal munggu agama kakarak urang ge salah ieu mah pindah kana jalan laras banget. Da kitu jalmi sok kadang-kadang pan ujian. Dawi Imam Ghazali radhiyallahu an lisanul hasid yarfa'id darajat. Kadang-kadang Allah bade ngangkatkeun derajat jalmi teh sok diuji heula ku letah-letahna orang-orang anu iri dan dengki. Padahal urang teh bade naik derajat. Jadi caci maki sareng ucap-ucap nu awona nu keluar ti jalmi nu iri dengki eta teh lir ibarat tanggana jalmi anu baik naik bade naik derajat. Jadi carioskeun awona teh urang teh bade naik derajat. Ngan dicaci maki heuh ya kirang-kirang nama ka dieu kana hawa nafsu teh aduh naon salah urangnya cenah naon nepat padahal Gusti da abdi teh aya kaonan insyaallah husnuzon ka Allah ieu teh bade diangkatkeun derajat ku Allah Subhanahu wa taala. Nah cenah salat jirul banu ngahina kieu cenah jadi eling teh banu ngahina kieu rek naik derajat rek naik derajat. Sebab itu rahasia Allah, hikmah dibalik kejadian perkara tidak menyenangkan hati, tapi ujungnya bakal dipasihan anugerah anu luar biasa ku Allah Subhanahu. Nabi Musa alaihi salam
pernah ngadua ka Allah Gusti abdi teh digunjing wae ieu teh cenah ku Bani Israil. Nabi Musa seueur digosipkeunana ku umatna. Beda Nabi Musa upami ibah tara pernah ngabuka aurat. Kan orang-orang Israel waktu harita wah cenah naon teh punten upami teu hidup teh. Kulah dituding kitu ka Nabi Musa alaihi salam. Rame salam nyuhunkeun ka Allah, ya Allah cobi atuh pangutupkeun letah ja ulah ngawon ulah ayo we menilai ka abdi dawa Allah moal tiasa. Berarti lidah ieu hak prerogatif ti Allah Subhanahu teh dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala. Tong atur ieu mah aturan ka gitu. Jadi tong anehnya hijratuhu ilallah, pami urang tos menuju Allah seueur bala bencana nu timbul baik ti lingkungan tina lidah-lidah manusiawi asal ieu jalan dipikir ridho Allah tos tong dipalire ridonas goyatun latud komo dina manah nyimpen hoyong karidoan yang sok kecewa ya. Sugan we atuh cenah ari kieu mah bala lageur jelema teh ka abdi nah dipamengnya sugan we atuh ari ibadah ka Allah mah Allah ngagerakeun hatena seueur nu nyaheun kan beres kitu meureun ngarepkeunlah ka Allah Subhanahu kayak gitu sok saalitna teh pek teh diarep-arep teu bagur tungtungna puyengnya urang teh sujud hareupeunana alus gayana cenah pek teh kakah digoreng ke depan kecewa. Tapi pemilihlah tayani niat. Jadi mahalun niat tempat tujuan adalah di Abu Nasir Muhammad bin Abdurrahman Al-Hamdani Syekh Al-Hamdani nya. Anya nyareskeun di dia bahwa upami jalmi cinta ka Allah insyaallah naon-naon aya di dalam dunia bakal cinta. Misieun ku Allah naon aya di dunia bakal sih. Jadi gampil yang dipikasieun ku jalmi teh kudu sentak kawas gulud. Cek apa di nama orang sieun ku Allah. Sieun teh kumaha? Sieun lamun urang ngidamel maksiat teu taubatan nasuha. Sieun ngalanggar hukum-hukum anu diwajibkeun ku Allah. Teu sieun ngahinakeun perkara-perkara dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi niat teh sangat dipentingkeun malah sampai ka aya hadis nati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paing kanat hijratuhu ila dunya upami ditujukeun kana dunia insyaallah hasil ngan akhirat teu hasil ka Allah nanti keukeuh Allah memikanya bade ka mana wae ge dituturkeun ku Allah Subhanahu komo upami urang bade nuturkeun ka hoyong Allah waduh luar biasa nuturkeun jalan anu ditunjuk hidayah kangge jalma-jalma takwa dina Al-Qur'an hudan lil muttaqin bakadinya nya. Nah, di antawisna adalah niat pada melan hate nujukeun sejang ngahabdikeun ngahinakeun ngarendahkeun diri al-khudu ngarendahkeun diri at-tadallul ngahinakeun diri ka Allah Subhanahu wa taala dengan mengikuti perintahna. Udah tadi selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad pan lumayan bade selawat teh. Mana nuju seueur mas'al mana nuju seueur teu gaduh nana nuju seueur kasedih mana kudu ibadah ka Allah Subhanahu. Nah atuh di alam dunia teh make kudu ibadah ad-dunya darul amal sabab manusia ku Allah kunaon ditaklif ibadah diperintah ibadah jeung iman ka Allah di alam sabab manusia mah adalah ciptaan Allah makhluk ciptaan Allah anu terpilih ya orang pilihan pasti ada uji. Pami alim ibadah tos janten batu ditampol hegae dipinahkeun ka itu hega didorok hega karena manusia mah diciptakeun ku Allah na teh dimuliakeun saking ku dimuliakeun dan terpilih maka dipasihan amal ibadah nu sifatna perdihan ti Allah adalah untuk menjadi manusia muli ummatan wasata menjadi umat yang khalifatan fil ard menjadi umat yang mulia di antara ciptaan Allah teh manusia teh paling mulia ngan seueur manusia tidak menyadari sehingga zalim manusia karena dirina sorang sehingga menjauh akhirna dicaketkeun deui ku Allah teh ku musibah dicaketkeun deui ku Allah teh ku kasus
kasusah. Nah make itu da sabab hawa nafsu nu disimpen di dieu jauh-jauh hari dahulu sewaktu Allah menciptakan hawa nafsu. Eta hawa nafsu teh dikeumkeunana neme sadar nampi bahwa anjeunna sebagai makhluk Allah teh saatos dikeumkeun dina seuneu atau dina keuman lapar. Jadi pemitos kondisi serba susah, serba lapar, serba bingung namanya hawa nafsu daek merendah ke Allah Subhanahu. Tapi ketika serba mudah, eta hawa nafsu diajak netepan teh sok ogahnya. Gitu sok ogah itu mujahadatin nafsi. Sok we seueur acis keur urang. Seueur acis mobil alus. Ogah bade tawan. Bade ngarendahkeun diri teh komo dorongan-doronganna mode kitu. Wah, hayang nanti kumanya. Tapi gaduh kedudukan tak dirinya aya tawadu kunaon ditaklif. Emang di kitu sakedah nanya. Wa man kanat hijratu ila dunya, hayang dunia teh sanes hoyong dunia na hungkul hoyong kenikmatan hoyong kesenangan dunia, hoyong kebahagiaan hasil awi muraatin atau tujuanana hoyong istri, hoyong nikah, hoyong nambih kumaha teh hoyong nambih ya tajawwa juha mangka ku Allah dipasihan namun wa fi riwayatin yunkiwa fa hijratu ila ma hajar ilaih. Jadi ibadah ieu tergantung diniatkeunana. Hasil amal ibadah eta tergantung tujuanana. Tak tiasa di dieu urang ditujukeun ka Allah Subhanahu. Nu paling indah naon nyaeta ditujukeun sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mungkin dipasihan ku Allah kebahagiaan dunia sareng kebahagiaan akhir. Jadi di dunia enak, di akhirat pun enak. Upami ditujukan karena dunia unggul, di dia enakna, di ditu teh enak. Sebab di ditu anu langkung abadi. Malah Allah tos masihan penjelasan walal akhiratu khairu minal ula. Meskipun pahit di dunia ieu ada nu lebih pahit, nu lebih langgeng nyaeta di alam akhirat. Komo upami ditujukeunana sejawe ka Allah dipasihan hayang ridho Allah, ridho di ditu, ridho di dieu bahagia tengkeun. Sabab bima fi aidillah perkayaan aya di Allah eta langkung ageng langkung seueur tibatan perkayaan aya di salian ti Allah. Contoh manusia tapi ingkin mah ada wasilah sareng sababiahna nyaeta eta sunnatullah di alam dunia mah pasti ditepungkeun sareng sababna. Mau mungkin cenah teu kudu dahar engke ge wareg ngaduha we ka Allah mah mungkinnya aya asbabiyah. Tua upami diniatkeun amal dunia ieu mah estu amal dunia perkara duniawi ieu mah tapi diniatkeun seja ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, model harta, model tanaga, model ide, model perkara-perkara lain anu sifatna duniawi ditujukeun kangge ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mangka janten sae, janten amal akhirat, janten kebahagiaan di dunia kengeng, di akhirat kengeng. Yang mudah-mudahannya Allah ridho, Rasulullah nyafaatan, sareng mudah-mudahan ieu hadis penerangan ieu ngukuhkeun kana diri urang sebelum melaksanakan amal ibadah urang teh tujukeunana anu langkung sae mah nyaeta hoyong bade ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ngajalankeun anu disunnahkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hoyong mentaati perintah Allah, hoyong mencintai Allah, mangga eta langkung uning langkung sae hoyong ngahinakeun diri, ngarendahkeun diri, mentaati perintah Allah, ngajalankeun perintah Allah Subhanahu wa taala. Teu aya naon nu diperdih tina padamelan ieu hoyong diburuhan ku Allah teh ridho. Hoyong diburuhan ridho. Upami disuhunkeun eta mangka saur hiji ulama anjeun bakal kaget ku kejutan-kejutan nu dipasikeun ku Allah. Contoh testimoni we. Sholawat dina mana wengi ieu umpama teh dikir, Quran, sholawat atau sedekah niatan dari karena Allah yang kapuji ku jelema. Efek teh cek jelema teh lain menang pujian itu jelema teh leutik mane barang bere teh nya. Tungtungna keng pujian ti jalmi teu aya sedekah we niatna hayang menang rezeki nu loba, niatna dunya deui.
insyaallah dikabul ku Allah sok aya balasan sedekah urang niat hoyong ridho Allah we mangka pujian ti jelema kenging balasan ti Allah nu 30% di alam dunia kenging uang sedekahkeun teu rugi malah digentosan 10 balahi salamat nyajeng Allah urang nepi itu seueurnya. Jadi ka itu ka dieu tadi yang wartosannya ka itu ka dieu kenging cek syarat teh mah buluna meunang cenah nya dagingna meunang tulangna meunang uratna beun dapat sadayana kabagiaan kenging katenangan kenging kasuksesan teh kemudahan keng da sabab Allah ridho upami Allah tos ridho nya gampil bagi Allah beunghar sukses bunga cilaka balahi jauh kadinya mah ieu jalmi dipika ridho ku kami masalah sing terbih moal dipeunahkeun daya dina ridho Allah Subhanahu maka surga ge ridho seuneu neraka kitu sangeum ngaduruk ka jalmi anu dipika ridho ku Allah makhluk anu pikasieun di alam dunia ge teu wantun daya mah tos dalam genggaman ridho Allah tong itu geningnya urang ge ameng ka hiji tempat tog di eta tempat teh aya preman ada apa-apa hubungi abang ya segitunya ada apa-apa hubungi abang tepira 2 bungkus tepiranya 2 bungkus karena mereka seneng akhirnya itu jeung jalmi ketika dihormat dimulia kumaha urang pengen hormat ka Allah ngamuliakeun ka Allah cinta ka Allah tetapi ngamuliakeun anu dimuliakeun ku Allah salawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca Quran tapi ngajalankeun syariat agama Allah nu wajibna tujukeun hayang ridha Allah yakin hakul yakin ainul yakin bahagia dunia akhirat akan kaget dengan kejutan-kejutan nu dihadiahkeun ku Allah ke jalma anu sanes ikhlas deui eta mah ya sanes ikhlas deui di atas ikhlas mungkin bisa mukhlisin pangkatna oge lamun istiqomah teras kitu mungkin saja kapayuna sanes abid sanes tukang ibadah tapi ubudiyah pergi aya magom abid aya magom ubudiyah itu khas orang-orang khusus terus spesial ti Allah Subhanahu tong kaget dunia tamplok ka anjeunna nya malaikat ikut beristighfar malaikat ikut ridho da Allah nageri ridho lautan perkara-perkara nu tasbih di alam yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi asa ditamplokeun ka eta jalmi ku sabab ridho da Allah nu ngadamel teu berat teu canggeuh teu hese teu puyeng teu susah teu nyungkelik da ku sabab kenging karidhoan ti Allah mudah-mudahan Allah ka urang teu leupas sakiceup salengkah sarenghap sagerak di mana urang ngiceup di mana urang ngalengkah di mana urang ngarenghap di mana naon ceupariposna teh mah gerak selalu diliputi ku rahmat sareng ridhona Allah amin ya Allah ya rabbal alamin sanes urang wae khusus kangge jamiil muslimin muslimat mukminin mukminat di mana wae mudah-mudahan ieu saalit petunjuk dina hadis Rasulullah SAW tentang ini niat jadi seueur permasalahan teu selesai teh karena faktor niat seueur permasalahan teu dugi teh karena faktor niat ari ngadoa ari ibadah nu diparentah ku Allah ngan hate ditujukeunna lain ka mata tanggal capek nah cenah ieu tos ribuan can hasil wae ai anjeun teh ngudag naon ieu cenah cau can buahan tangkalna teu diur nya ari tangkalna teh dipelakeun oge jadi lepat tina tujuan alhamdulillah mudah-mudahan di janten penerangan janten manfaat kangge amal ibadah urang mudah-mudahan janten kokoh keimanan urang mudah-mudahan tiasa memperbarui dina niat urang